Oh, wow, malam di rumah. Kumaha dara ramang ibu-ibu bapak-bapak, kumaha dara ramang pangestu don. Assalamualaikum. Geus pan geus cara keur laki teh Pak Arya Saloka. Asa mana jeung Amanda Manopo lain ke Saloka sih. Nah, iji lain. Arya Saloka. Lain. Ula bohong, aneh. Lain. Besok main sinetron. Lain, Bapak. Arya Saloka. Lain. Ngaku sih, Doraka. Lain. Gede sih, ya. Lain. Lain, bener. Lain. Arya Saloka. Ih, di lain-lain. Eh, gak percaya. Nama langsung lala aja dirinya. Sinetron, acting, ngejung si Amanda. Si Amanda. Oh, si Amanda. Nah, Aryanya. Oh, itulah. Hah? Saha? Arya. Arya Saloka. Mana Arya Saloka juga jahe menang make break siapa? Oh, kita ngaku si Amanda. So, aneh wae. Tapi Amanda Manop, apa meren? Apa? Kasaha. Hah? Kasaha. Nona. Di mana? Itulah. Mana? Oh, mana? Oh, ah. Ayah. Asa teh nyamuk. Oh, atuh. Ai mana torek ge nama? Teu nyamuk. Urang ge teu nyamuk. Tah, aya setrum. Setrumna di sada. Oh, setrumna di sada. Dukut. Hah? Dukut. Oh, itu. Urang mah dicarekan ku dokter tadi sacang ka dieu. Kunaon? Urang nulungan jelema. Heeh. Kan sararepa awakna teh. Heeh. Bawa urang teh ka dokter. Dok, dok. Iya parios, jauh ditampilin aku dokter. Nah tuh, gua ternyata teh manusia steel perterian. Esukan urang teh, pak, eta teh lain ya aja eta mah. Oh, ada teh apa, orang mah? Iya naik telepon dia. Oh, kita tadi gawin, kau sarua. Ah, coba. Testa, iya, halus, iya. Oke. Siap. Oke, okay. Atos? Atos. Acan, so. Oke. Okay. Kadia? Oke. Okay. Siap. Belah ditu. Oh, aya di tukangnya di ditu tuh. Aya di ditunya. Oh. Di dia mah karompak sih nanya. Halo, Bu. Iya. Aduh, ya. Cing. Cobaan mana? Lebih ya, lagu dia. Cing, cangkuling. Kocok, enggak, kompak. Cincang keling manuk cingklek. Kau hati nulut kamar yang mana? Cincang keling. Itu, ayah, can maninya. Cincang keling manuk cingklek. Nah, mantaknya bebeja heula, kanung ageugeuna. Itu otak kumaha? Kayak kurang bebejaan. Sip, ah? Nges di bejaan. Oke, okay. Aman. Cincang keling manuk cingklek. Urang mah teh bejaan eta sumpah. Hayang sih cepat-cepat mane. Nalur, hay mane bae. Hay mane naon teu? Naluri urang mah. Cici mane yang mana? Cincang keling manuk cingklek. Sari. Singkaset gitu tadi mah. Sari. Cincang keling manuk cingklek. Singkaset. Tuh. Orang mesti bacaan gitu. Oh. Cincang keling manuk cingklek. Orang bacaan deh, orang bacaan deh nya. Dap orang mentir cincang keling manuk cingklek. Tuh kasep. Kasep. Orang bacaan lah. Tenang orang bacaan lah. Nges aman, mesti bacaan. Cincang keling manuk cingklek. Teh urang teh ngabejaan eta sup naluri meureun ningali beungeut manuk. Cincang keling manuk cingkleng. Mantak lalaunan geura sok iramana. Nah, cincang keling manuk cingkleng. Bos ka kolong bapa mane. Puas ya.
remaja aya lagu Sunda ngeunaheun ya mah kana jeung jang Kang Dedi cocok tuh lagu cek mana coba hujan gerimis oh murubu masih handamis rembai na citangin sumagru hate ngaleungi lirikna ya seseite sok sieun kawas nunggeus mitinang tibarang panggingan ukur mawa kasedih oh mana ya cocok deh ya Kang Dedi hujan girimik girimis lagu hujan girimik mah bilik atuh oh girimis murubut masehan dam truk dam girimis terus kan udah apa mana lagu eta rembai na citangis sumagru hate ngaleungi aduh ya lagunya seseite sok sieun kawas nu enggeun mitineng ati barang panggihan ukur mawa ka peuri harianeun anjeun dipisan dingdeungeun anajan hate leutik mah akhirna kasedih ganti ku bingung gering nantu ngalam layu saukur kakeuring memelihat teh goreng anjeun tina midua hate dilayana pilayan kiwari sewang-sewangan sugan teh anjeun teh sejami hemat ayeuna mangan saukur padinengan. Enak tuh Pak lagu Pak. Raos bisa. Liriknya kumaha? Pokona benih Murwakanti. Murwakanti. Anu rasa nyerep. Oh, nyerep atau napi nyeri? Nyerep. Nyerep anu rasa. Ada ngekeun lagu eta terus ditagi Bang Emok jerik langsung. Pilaraya na buah hate. Kiwari geus teu malire. Goreng anjeun buktina midua hate pilalayan kiwari sewang-sewangan sugan teh acut teh sejami hemat ayeuna mangan saukur panineun. Ah, nular rasa. Itu si bapak cicing wae teu ngarti kumaha. Iyo. Pikiran Bang Emo. Atuh aya kapikiran Bang Emo pamontong ngutang. Mana ya lalaki ngutang da inung ngutang mah wewe. Nya. Oh, itu. Kumaha, Bu?